Cik. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kak jemaah anu bade acara ziarah sambil halal bihalal, supados ngalampar wae ka ibu-ibu anu name sarumping. Insyaallah anu bade ngawitan isi tausiah tanapi mimpin ziarah guru urang sadayana pangarsa Kiai Haji Muhammad Muhyiddin Abdul Qadir Al-Manafi. Alhamdulillah mantena nuju di perjalanan. Bari sakitu sakali deui anu punten anu jajalaneun bilih bade ngalanggung sakerik kitu nya. Insyaallah name pangarsa tos di perjalanan. Tolal baru alaina min sani silwada wajib syukru alaina da'a lillahi Basian jalan. Allahumma salli wa sallim wa barik. Mangga supados rapih calik wae. Mangga. Sok supados rapih wae caralikna. Supados tartib. Mangga ka pangarsa guru urang sadayana waktos sinang rang tempat kamantena mangga nyangakeun. Sallu alaihi. Tos. Sok ngatos atas. Sakali deui ka Mustami supados cari ka rapih wae nya. Tengadu masker. Iya. Pilih untuk garadu masker engke dipasihan jenaku pangeres kak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa li'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika anta kama athnayta 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idha radit, wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Wa ashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, wa anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduka wa rasuluk wa safiyyuka wa khaliluk wa habibuka wa mustafak arsaltahu rahmatan lil 'alamin وشفاعة للمذنبين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. حاضرين حاضرات para jamaah penziarah anu sadayana teu disangka-sangka bade tiasa kempel dina ieu saat sasarengan padahal teu dititah teu diajak. Perlu di garis bawahi teu dititah teu diajak ku pribados, ari ku Allah mah dititah, ku Rasul dititah. Ya, jarah ka para ulama, ka para wali, ka para solihin dititah ku pangeran, dititah ku Rasul, dititah. Ya, dititah ku para ulama, dititah, diajak. Diajak silaturahmi, diajak. Dititah. Man pribados mah teu rumasa ngumumkeun. Ya, sehingga kepanitiaan ieu teu aya. Bisa rek nanyakeun ieu teh titah saha kikieuan. Yo, panayana teu meunang. Kumpul-kumpul loba-loba teuing teh teu meunang ayeuna teh nya. Tuh. Tapi ari salaresna mah kanggo wilayah Kabupaten Bandung mah sareng sababaraha puluh kabupaten di Jawa Barat parantos dicabut PSBB-nya. Dicabut PSBB. Tapi tetap kedah ketat ngajalankeun protokol kesehatan. Ya. Hiji, protokol kesehatan teh sering cuci tangan. Alhamdulillah urang mah sering wudunya. Sering wudu, sering cuci tangan, alhamdulillah. Maka dua, kudu kumaha make make masker gitu. Tapi kan make masker, biasa make masker ngan eungap aing ngomong. Ya. Katilu jaga jarak gitu kan, jaga, jadi kada jarak kudu dijaga kan, menang melampaui batas. Oh, ye protokol kesehatan. Lajeng nadei himbauan ya ti para dokter supaya urang sadayana ningkatkeun imun, kekuatan tubuh ditingkatkeun ku urang. Sering ngaleut madu ya, kecuali anu geus bermadu,
Eta mah da teu nginum madu ge ngamadu tuluy euy. Ya. Nah. Jadi lamun anu sering madu mah kebal da teh. Tuh, jadi lamun hayang kebal kudu dawa mah madu. Kan? Ai madu sok poho geuningan dituna di imah, di perjalanan teu bisa nginum kitu nya. Sok poho kadang-kadang sapoe, dua poe teu diinum. Akhirna turun deui imunna. Ai nu ngamadu mah moal. Sabab siang malam selalu ada madu gitu kan. Tuh. Omongan ari buya mah kana madu opat mah lain deui eta mah. Eta mah madu tingkat dewa. Madu tingkat dewa lain super deui. Madu tingkat dewa eta mah. Tuh. Jadi terus madhab papat yo harus tukang gitu kan katuku kencade gitu kalangan ku bade eta imun nate tingkat dewa eta mah gitu kan. Nah ieu riungan ya perlu kauninga ku sadayana bisi aya anu naroskeun nah ieu teh atas instruksi teu di simpang daya instruksi di Alburdah ya kamari ieu ngobrol daya instruksi da beuya mah hanya nyarita rek jarah isuk-isuk ka dieu. Jadi walhasil sadayana kumpulan ieu teh sami-sami pada inisiatif pribadi leres henteu aku ku sararea alhamdulillah bisi engke pribados katanyaan kan. Alhamdulillah. Oke kan ieu mah kebiasaan unggal taun jarah incuna kanu jadi karuhuna. Ya. Ya jarah incuna kanu jadi karuhuna. Sebagai kewajiban, kebiasaan unggal taun anu geus biasa kitu. Aya jarah kubro nu jadi incu, jarah kanu jadi karuhun. Jadi sanes hal anu dibikin baru sanes ya. Oke, ieu dina saat ayeuna mah teu nganggo kapanitiaan. Mun ditanyakeun saha panitiana moal aya panitiana. Ya. Teu aya musyawarah-musyawarah ya, teu aya. Pribados ge teu rumaos itu diulem atawa ngulem kamu musyawarah kamu ngayakeun acara seperti kieu. Nanging walhasil ieu riungan ya walhasil tidak berlawanan sareng aturan artinya hiji bahwa riungan ieu adalah di wilayah anu tos dicabut PSBB na leres tuh kedua bahwa ieu hadirna oge sadayana bukan hadir hura-hura. Bukan hadir hura-hura, tapi hadir kanggo ngajalankeun ibadah, ngajalankeun perintah Allah, perintah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, silaturahmi, ziarah baik kanu hirup maupun kanu maut, lajeng doa bersama, tambah nyiar ilmu, ngaji, kan? Dakwah, tentu. Ieu hal anu sangat diperintahkeun ku agama ya nyiar ilmu melebihi segala-galanya cing inget nyiar ilmu melebihi segala-galanya naon jadi sebab karena umat Islam saalam dunia akur kebehanan di zaman Nabi Adam ila yaumil qiyamah akur sadayana bahwa jelema diciptakeun ku Allah di alam dunia teh wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kabehana oge pangna diciptakeun ku pangeran teh nyeta ku Allah taala rek dititah ibadah kabehanana ka Allah. Jadi tujuan inti tina penciptaan manusia mah ibadah. Lamun manusia di alam dunya keur hirupna mung ibadah eta jelema tidak sesuai sareng naon nu dikehendaki ku Allah tina
nyiptakeunana Allah kamanehanna. Teu sesuai sareng murad naon dikehendaki ku Allah tina eta penciptaan. Maka Allah Ta'ala murka kajalma anu mukhalafah anu nyulayaan kana murad Allah, nyulayaan kanu dikehendaki ku Allah tina penciptaan Allah kamanehanana, yakni tina nyiptakeunana Allah kamanehanana. Anu mana Allah nyiptakeun teh ku Allah parantos dipasihan terang kabeh manusia jeung bangsa jin, illa liya'budun. Teu aya deui murad lain, teu aya deui murad lain, hanya ibadah. Teu aya deui murad lain selain ibadah. Rek digarap, teu digarap kumadinya. Aranyeun kabeh rek usaha, rek bisnis, aranyeun kabeh rek berpolitik, rek berorganisasi, aranyeun kabeh rek jadi pejabat atau rakyat, aranyeun kabeh rek kumabae, terserah aranyeun. Rek dijalankeun teu dijalankeun kumaha aranyeun, nu penting aranyeun kudu ibadah di alam dunia. Adapun urusan ibadah eta teu aya pilihan. Mau tidak mau kabeh manusia, kabeh bangsa jin kudu ku maula kanu ngadamelna. Kudu ku maula kanu ngarizkian kamanehanana. Kudu ku maula kanu ngurus kamanehanana beurang jeung peuting. Kudu ku maula kanu ngagayuh kuwarnaning hujan nikmat, hujan pertulungan, hujan anugerah kamanehanana beurang jeung peuting. Teu aya dipilihan. Abdi rek milih moal ibadah teu bisa, teu aya dipilihan. Sabab lamun rek milih luar tina ibadah, maka manehanana milih kana murka Allah, milih kana siksaan Allah anu abadi. Teu aya. Jadi urusan rek neangan duit, urusan erek berpolitik, berorganisasi, erek weh dilakonan hayang weh butuh weh pek. Teu butuh ku usaha keun bae. Kan? Teu butuh ku berpolitik entah. Kartos. Lamun butuh pek. Tapi urusan ibadah teu kitu. Mau tidak mau kudu ibadah. Nah, sebab ibadah ia adalah tujuan pokok diciptakeun anak urang sadayana ku Allah jalla jalalu wahdah. Teu aya deui pilihan. Selain ibadah pek pilihan kumadinya. Jadi entong alergi ku pilihan jelema di luar ibadah, entong alergi. Entong ngageureuh-geureuh, entong cawadan karena warna-warni perbedaan dina kahirupan jelema. Si anu rek dahar naon kumadinya. Abdi mah hayang dahar teh sanggup pe, abdi mah roti pe, abdi mah jagong pe, ulah sok ngageureuh-geureuh geh. Perbedaan kebiasaan dina kadaharan, dina inuman, dina pakaian, imah, gitu kan? Kebiasaan naon bae, karesep-karesep jelema. Dibebaskeun ku Pangeran. Dibebas. Dek cicing di nagara mana bae, erek di kota, erek di leuweung, dek di gunung, rek di lebak. Berang. Bahasa rek naon bae, rek bahasa Sunda, bahasa Jawa, bahasa Indonesia, bahasa daerah, bahasa naon bae, rek bahasa Inggris, bahasa Jerman, bahasa Arab, pek. Tong digeureuh-geureuh. Eta mah da pilihan masing-masing dikubrakeun ku Pangeran. Nu ku dikubrakeun ulah sok dibatasi ku urang. Ya. Nu ku Pangeran dikubrakeun tong sok dibatasi ku urang. Daku Allah ge dibebaskeun. Nah maneh mah batur-batur dahar beas, kan? Dahar sangu, ai maneh dahar jago pula kitu. Kan? Pakaian
pamana nah batur-batur make kampret maneh make gamis rek make naon oge pek baeca ya dikubrakeun ku pangeran kartos tuh budaya-budaya da budaya mah meunang jelema budaya mah nyesuaikeun jeung kahayang jelema masing-masing ya. Ieu boga kahayang ieu jadi we ngabudaya, ieu boga kahayang jadi ngabudaya. Beda budaya teu masalah. Beda kebiasaan teu masalah. Teu aya cacian dina agama perbedaan budaya. Kalapan ayeuna mah geuningan di berbagai negara aya perkawinan budaya. Jadi budaya teh dikawin-kawinkeun, gitu kan? Mulai disadari kan tina tadina fanatik budaya tuluy ayeuna jelema teh dipudarkeun ke fanatikanana dina budaya. Ulah aya fanatik dina budaya, ulah aya fanatik dina kebiasaan umum. Baik rek kitu rek kieu oge ya. Anu kudu fanatik mah antara ibadah jeung henteu. Ya, eta pek kudu fanatik eta. Kudu ibadah sarana. Nu teu ibadah turuy ku urang dinasehatan sina daek ibadah. Satu sama lah sama lain kudu silih nasehatan kudu daek ibadah. Nu teu iman ka pangeran ajak sina iman. Anu doraka ka pangeran ajak sina insaf, sina tobat. Sebab eta mah eueuh pilihan. Eueuh pilihan. Soal masalah makanan, minuman, pakaian, kendaraan, imah jeung naon bae kebiasaan pekumadi. Nah, ieu ya anu tos diperaturkeun ku Allah Subhanahu wa taala kanu jadi hamba-hambana dina kahirupan hambana di alam dunya. Jadi al-aham naon anu paling penting teh dina hirup teh hiji. Lian tina ibadah pilihan kepada dia. Abdi rek bisnis rek butuh mah perlu bisnis. Teu perlu cici. Lah digeureuh-geureuh anu bisnis tong digeureuh-geureuh anu cici. Mane mah cicing wae mah uing atuh mah usaha tuh ka ditu. Tapi ka batur mah tinggal boga. Yo mobil Alphard maneh mah ngejedog we di imah ukur Al-Fatihah yo. Baik kumaha uing weh. Hah? Jadi bahasa nanti kumaha? Kumaha uing weh gitu. Jadi ulah aya ageureu-geureuh palebah dinya. Ya. Paham? Perbedaan bahasa, perbedaan suku, sadayana ku Allah dilebur. Ayeuna di Amerika rame, kan? Tapi ka dordar ayeuna pasia gara-gara naon? Gara-gara ngamusuhan ka nah suku nu berbeda. Kulit putih memusuhi kulit hitam. Nah, dina Islam teh aya. Dina Islam mah pokona nu ibadah eta nu bener, nu alus. Nu teu ibadah kajenting kasep, kajenting geulis, kajenting beunghar, kajenting boga jabatan luhur, pinter gitu kan. Gelarna ngaberebet aya 20-na. Ya. Umpamana anger eta jelema-jelema rugi, eta jelema-jelema cilaka. Allah parantos masihan kaidah saha nu untung saha nu rugi dina surat Wal Asr. Wal asri innal insana lafi abeh rugi manusia teh. Nu beunghar rugi, nu miskin rugi, pejabat rugi, rakyat rugi, nu pinter rugi, nu bodo rugi, pejabat rugi, rakyat rugi. Saha tu aya nu untung illal ladzina aman. Jadi nu iman. Wa amilus solihat. Geus iman rajin amal amal saleh. Wa tawasau bil haq. Rajin pepejeh gitu kan. Silih nasihatan gitu kan karena bebeneran. Kan? Dakwah teh ieu teh dakwah. Wa tawasau bil haq teh. Wa tawasau bis sabr. Saling nasehatan karena kasabaran. Ya. Tah ieu teh nu untung teh. Jelema nu untung teh nu kitu tah sipatanana lain nu boga duit sekian puluh triliun lain.
lain nu imahna mentereng lain. Nah. Jadi eta mah teu diperhitungkeun ku Allah. Da, da kabehanna ge yeuh meunang ngadamel Allah. Nu beunghar hartana ti saha? Kaya ngadamel saha? Paparin saha? Hayang usahana ge dikeretakeun ku saha? Tuluy make jeung boga ilmu bisnis ku saha? Ti saha? Tuluy awakna dikuatkeun kuda gidik ka ditu ka dieu ku saha? Ku Allah. Da, ku Allah kabehanna. Aina jelema sukuna de beda-beda, warnana de beda-beda, ku Allah, etnisna beda-beda. Saha nu ngadamelna? Allah, mun urang goreng kana ciptaan Allah goreng ka saha? Goreng ka Allah. Ya. Ngahina kana ciptaan Allah ngahina saha? Ngahina Allah, patak ulah sok cawadan tong sok cebihan dina hal eta. Sing hartos. Demes, nikah hidung, ya, menikah, ah, ya bahaya, tu sadar, ya, siga ngahina jelemana, siga ngarendahkan jelemana, padahal ayah anu, masya Allah, anu direndahkan, ya, anu mana ngarendahkan, dat mantenanana, us, cilak kagede. Ya, nyaita ngarendahkeun nu ngadamelna. Meunang una hina kana dadamelan Allah, rek jelema rek sato hewan, erek tatangkalan bubuahan naon bae, ih mini petot, ih mini itu, ih teu meunang, ih mini haseum, ih mini da teu meunang, teu meunang, teu meunang. Teu beuki we, teu reuy, teu beuki antepa. Ya kurang Mahmud begitu beki lebok ku sia. Teu beki ajedog gitu. Ya tong make komen-komen gitu. Komen bahaya. Tong boro diucapkeun dina ati we bahaya. Naon sabab? Sing inget pan urang mah jelema anu iman kanu ngadamel. Pan urang mah jelema anu iman kanu ngeresakeun. Ya kabeh alam semesta teh moal ujug-ujug aya. Lamun eueuh nu ngayakeun. Mun eueuh nu nyiptakeun. Ingat. Ya kabeh alam semesta mah ujug-ujug teratur mun eueuh nu ngatur. Ya kabeh kaayaan ieu aya anu ngadamel aya anu ngatur. Urang sing sadar urang teh teu ujug-ujug aya. Urang teh aya anu ngayakeun. Urang teh kudu iman ka anu ngayakeun. Di bejaan saha anu ngayakeun teh? Di bejaan ku para rasul. La ilaha oh Allah. Maka urang sarara iman ka Allah. Teu aya nu ngadamel angin Allah, teu aya nu ngeresakeun angin Allah, teu aya nu ngurus angin Allah, teu aya nu ngatur angin Allah, teu aya nu ngamanfaatkeun ngamadaratkeun angin Allah jalla jalaluhu wahdah la ilaha illallah. Maka tetep jelema anu beriman henteu sebatas panon. Teu sebatas celi pangdengena teh. Ya kan? Teu sebatas pamanggih panca indra. Naon jadi sabab? Sabab akal ati ngebresat kanu ngadamelna. Memang paningali panon ieu terbatas, tapi paningali ati nepi ka pangeran. Pangdenge celi terbatas, tapi pang denge ati nepi ka mana? Nepi ka Allah jalla jalaluhu wahdah nu ngadamelna. Maka selalu paningali teh diatur. Pang denge diatur, pangame diatur. Ye pangucap biwir diatur, teu kucumplang kacampling sangeunahna. Diatur, leungeun, suku diatur. Ye ieu teh terbatas. Cingat, tapi ya akal, ya ati nepi ka Allah jalla jalaluhu wahda. Ya diatur kabeh ku akalna, diatur ku atina. Ya kabeh panca indra kudu ngagugu kana kanyaho akalna, kudu ngagugu kana kanyaho atina. Ulah kumaha ceuk kahayang panonna unggul, ulah kumaha
cek kahayang biwir na wungkul, cek bahasa kolot mah ulah abong biwir te letah te tah gitu. Nah, ya kudu difahami ku urang sadayana, kudu dihayati ku urang sadayana. Alhamdulillah dina ieu saat dikersakeun ku Allah Subhanahu wa taala urang tiasa ngariung. Kompak tanpa aya anu manitiaan, tanpa aya anu ngahimbau, tanpa aya anu ngajak di antara urang sadayana, alhamdulillah ieu kompak. Tapi sadayana insyaallah mengikuti karena prosedur pemerintah, ya. Sadayana jaga jarak. Oke. Keur ahli pangajian, ya kan? Keur urang sadayana anu geus dididik ku para ulama, diajar susuci unggal waktu dan kebersihan, ya, insyaallah urang sadayana terjaga insyaallah. Ya, insyaallah. Anu hariwang teh lain kitu. Mun aya nu ngariung dina riungan saperti kieu nu tara wulu, nu tara salat, nu ahli maksiat, gitu kan? Urang nyao. Ya. Ukur ngandelkeun cuci tangan, heuh mun dina tangan aya dina awak. Ya. Aya dina tangan teu keuna, kitu kan? Aya dina awak tuh. Ari jalma-jalma anu ngararaji, jalma-jalma nu disiplin, kan? Dina ngajalankeun elmuna, insyaallah ieu jalma bakal terjaga. Ya, insyaallah bakal terjaga. Tuh. Maka urang sadayana teras sami-sami ngajaga, ya. Kesehatan urang masing-masing, kesehatan bersama. Tuluy urang kudu ngadoa ka Pangeran sangkan ieu wabah enggal dicabut ku Allah. Moga-moga ku ayana ieu riungan dipayuneun para kakasih Allah. Moga-moga Allah taala ngabulkeun kana doa urang sadayana, anu diantawisna doa urang sadayana. Moga-moga ieu wabah COVID-19 jeung sakabeh wabah, jeung sakabeh musibah anu ditimpakeun ka urang, ka muslimin bangsa Indonesia khususna, oge kasadayana muslimin muslimat di berbagai negara pada umumna, muga saenggalna dicabut ku Allah. Digentos ku warna-warni kanikmatan, digentos ku warna-warni anugerah, digentos ku kebahagiaan, keuntungan, warna-warni kasayaan, lahir sinareng batin, digentos ku hujan rahmat, hujan barakah, hujan hampura ti Allah. Digentos ku hidayah sareng taufikna ka sadayana. Ieu nu disuhunkeun ku urang sadayana. Ya, muga dosa urang sadayana sing kenging pangampura Allah. Muga aib urang sing ditutupan ku Allah. Muga doa urang sing dikabul ku Allah. Muga urang sadayana sing ditebihkeun tina sagala bala, tina sagala wabah, tina sagala musibah, tina sagala fitnah lahir batin dunia akhirat ku Allah taala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bahagia sadayana. Alhamdulillah. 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 Ya. Nah, pribados umaja kasadayana, sabada aya PSBB dicabut ieu, ya, sabada pencabutan PSBB di seueur wilayah, umat Islam sadayana kudu engal-engal bangkit deui. Ya. Namalan sakur anu cobor. Naon nu cobor teh? Salila pandemi teh. Hiji nu cobor teh pangajian. Ya. Leungit teh pangajian di mana-mana. Majelis ilmu termasuk majelis zikir, majelis shalawat. Areureun di mana-mana. Da ieu nu cobor teh ya. Tadi tos diundingakeun bahwa tujuan pokok nu paling penting diciptakeun manusia teh naon? Ibadah. Ari ibadah ieu kan? Naon landasanana? Ilmu. Ari ilmu ieu lain ilmu umum.
tapi ilmu anu sumping ti junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ti Allah Ta'ala, ilmu Quran, ilmu sunnah alias ilmu syariat Islam, ilmu agama, ilmu keimanan, keislaman, keihsanan. Sing inget tak iya adalah dasar-dasar landasan ibadah. Ibadah tanpa ilmu mau jadi, namun terjadi sarua jeung teu ibadah. Jalma anu ninggalkeun ibadah ancamanana naraka. Jalma teu bisnis teu diancam, jalma naon bae teu diancam, baik rek dahar, rek teu dahar, rek dahar naon bae teu aya ancaman. Make pakaian kumaha bae teu aya ancaman, asal ulah nyulayan aturan pangeran. Dan tapi lamun jalma teu ibadah diancam ku Allah, kumur ka Allah, useuna naraka. Lain ukur di dunia tapi tuh di akhirat anu abadi. Na'udzubillah min lalik summa na'udzubillah summa na'udzubillah. Maka pribados nguningakeun ka sakabeh umat Islam bahwa umat Islam kudu sadar, rek pejabat rek rakyat kudu sadar, ngaran umat Islam sararea kudu sadar bahwa kebutuhan ilmu agama melebihi segalanya. Maka lamun ayeuna ku pemerintah ekonomi tos dibebaskeun, pasar tos dibuka, mal-mal geus berjubel rame, kantor-kantor geus padat, alun-alun geus pinuh, teu kan? Transportasi di ditu di dieu berjalan lancar, terminal-terminal geus berjubel ku jalma-jalma gitu. Naha ari masjid masih keneh diantepan? Naha ari majelis taklim masih keneh diantepan? Naha ari berjamaah masih keneh gitu kan? Kosong keneh. Nah, iya pertanyaan besar. Pertanyaan besar. Ingat. Ini kan kebutuhan ekonomi, kebutuhan perut. Kalau tidak makan, ya mati. Kalau tidak ibadah, dilalap sia dina neraka sia. Dilalap sia dina neraka, rek sahawai sia, rek jadi pejabat, rek jadi rakyat, rek jadi naon wae, kalau talalap sia dina seuneu neraka. Sia teu dahar. Ingat, modar. Jelema pae can karuan asup neraka. Talabin lamun sia teh ibadah. Good. Asup. Ken, ninggalkeun salat Jumat sakali kumaha? Ieu eueuh udur. Atek di mana geus katingali longgar, teu aya alasan pikeun, kan? Ninggalkeun Jumat teu aya alasan. Kan? Pahami ku urang sadayana. Di mana aya kalonggaran teu aya alasan pikeun ninggalkeun majelis ilmu. Sabab lamun ninggalkeun majelis ilmu jelema bodoh ka pangeran, jelema bodoh kana mana halal mana haram, jelema bodoh kana hukum, akhirna tunggul di parut, catang di rumpah. Tuh, karena naon bodoh kana aturan pangeran, karena teu ngaji. Batak urusan niangan ilmu melebihi segalanya. Kan? Mau jadi salat teu make ilmuna, mau jadi puasa teu make ilmuna, mau jadi mungahaji teu make ilmuna. Atak kasar area wayahna kudu bangkit. Masjid ramekeun. Kan? Majelis taklim ramekeun. Santri asupkeun deui ka pondok, kan? Ingat. Ingat sono sababna pasar geus dibuka. Alun-alun geus dibuka tingali kurang. Eh? Tempat-tempat di ditu di dieu keramaian, bahkan tempat hiburan, tempat rekreasi ayeuna geus mulai dibuka. Manya tempat neangan ilmu anu mana sahaja lma anu tenyar ilmu, maka hatena bodoh. Di mana hatena bodoh ka pangeran, bodoh kana hukum pangeran, cilaka ieu teh. Ya, cilaka. Cilakana ge tuluy manjang nepi ka akhirat. Nah, fahami ku urang sadayana, ya. Hayati ku urang sadayana. Mawi kelonggaran ieu syukuri ku sadayana. Urang sadayana kudu muji ka Allah, kudu syukur ka Allah. Alhamdulillah. Teu diprediksi bahwa urang rek aya PSBB, rek dicabut PSBB ayeuna-ayeuna. Alhamdulillah. Malah di luar prediksi bahwa orang-orang di luar memandang, memprediksi Indonesia bakal leuwih parah tibatan Amerika.
bakal lebih parah tibatan Itali, bakal lebih parah tibatan Iran, tibatan Cina, kan? Negara besar, penduduk yang sangat banyak, ratusan juta, kan? Kerumunan orang di mana-mana, tapi ternyata anu kakeunaan bisa dihitung ku jari. Bahkan malah terjadi ayeuna geuningan penipuan-penipuan di sebagian pihak, gitu kan, rumah sakit, gitu kan, anu tos kapendak, anu mana lain penyakit corona disebutkan corona, gitu kan, tuh disogok disebutkan corona karena aya jatah lumayan gede, namun bisa nangani corona saurang wae, gitu kan. Nah, ieu kan ieu bahaya ieu. Ya. Corona memang jelas, ieu penyakit corona sanes hoak, kan, adalah penyakit anu nyata nu maot geus ratusan ribu gitu kan. Walaupun memang aya penipuan-penipuan di sebahagia, tetap urang kudu ngajaga diri sadayana, kan. Urang kedah ngajalankeun protokol kesehatan, sanggan urang teu tertular, lamun bae eta corona geus nular ka urang, kan, urang teu nularkeun deui ka nu sejen. Atak diperlukeun aya lockdown di bumi, gitu kan? Urang tong ka mana-mana, gitu kan? Supaya naon? Supaya ya minim diminimalisir kemungkinan, gitu kan? Penularanana. Gitu. Nah, alhamdulillah di Indonesia alhamdulillah. Ya. Anu disebutkeun ku corona ge ujungna geuningan lain cenah. Nu tadina diduga teh, gitu kan? Aya deui anu geus yakin kena ujungna sehat, malah lolobana nu keuna lain umat Islam pan. Bener enggak? Nu keuna teh lain umat Islam. Aya anu diduga, anu urang masjid diduga, tapi ujungna da lain, gitu-gitu kan. Kada ayeuna mah pabeulit jang. Jadi lamun salah duga wajar we, gitu kan. Nah, sababna sabab corona mah jang siga jurig. Siga jurig corona mah. Jadi ai juga juri kumaha ieu nakisna euy. Ai bungkeuleukan mah nya bungkeuleukan rek nonyok rek najong rek kumaha oge puguh kitu komo ka urang Mahmud gitu kan. Ditahane di layanan gitu eta mah gitu da paranti gitu. Tapi ai ningali corona mah euy ciga juri. Ai kumaha rek nakisna ieu. Ya. Sehingga jelema teh kabehana ge raba-raba, dokter kabeh raba-raba, pemerintah ngadamel kebijakan da teu puguh, mal bisa puguh kebijakan aja. Dan raba-raba da bingung atuh kumaha. Entong ngahiji, entong ngadempet dina motor, manya salah kejeung pamajikan bade imahna ge. Hah, kudu saurang gitu kan. Dina mobil teu meunang leuwih tina opatan, ada ajeng anak ajeng pamajikan mah aya anakna loba, komo lamun pribados anakna aya 38 sok. Can pamajikan opat rek kumaha? Sok, sabeus sabeuseun. Hah? Ditanya saya kabeh. Atuh orang rumah kabeh. Hah? Orang rumah kabeh ya. Orang rumah kabeh gitu kan. Jadi bingung pemerintah oke. Digugat ke kumaha atuh euy uing kumaha bingung. Rek nyeun aturan kumaha ieu nyeun aturanana kitu. Polisi bingung deh. Rek ditewakeun ku pamajikanana mah sudah turun sorangan. Ai diselapkeun budakna di tengah diselapkeun. Deh, rek di ka mana deh kan? Manya rek sekira kana sina umum, ditaikeun kana angkot sok ayeuna leuwih aman di mana jeung daripada jeung salakina. Kan bingung kan tuh coba kasih ke jurik teh tuh mata kudunya doa ya. Siknya doa urang geus boga doa di karuhun doa para gitokum doa ya, amalkan ya amalkan ku sadarea anak Inju Mahmud geus dipaparinan gitu doa nah khusus para ginu karadieu para diwabah khusus siknya ngadoa sadarea tuh kan secara lahiriah we heula anan ayeuna mah walaupun raba-raba duga-duga jadi pamarentah teh ngadamel aturan social distancing teh ya jaga jarak jeung sabangsana teu eta mah ngaranna naon lah jaga-jaga we jaga-jaga kitu eta mah da teu buhu teh ya puguh do
Ini mah batuk saeutik, dehem saeutik gitu kan. Gitu. Nah, omat urang mah ulah kitu urang mah ulah. Ya, ulah kitu. Nah, sing hade sangka ngan urang kedah tetep ngajaga jaga jarak. Tuh. Insyaallah ari ahli pangajian kieu mah ya insyaallah beda jeung jelema liar nya, beda. Insyaallah sadayana baroga wudu. Tuh, sabaroga wudu hideung ya, cuci tangan hideung, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, itu pelajaran penting ti pangeran. Ku Allah di bere corona teh supaya sararia disiplin dina protokol kesehatan. Nu mana protokol kesehatan teh sabenerna geus aya dina sunnahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi urang mah da memeh di bejaan oge protokol kesehatan geus ngajalankeun protokol kesehatan barang penting oge nya. Moal aya agama nu ngajalankeun protokol kesehatan dawam barang jeung penting anging umat Islam. Di mana umat Islam ngajalankeun Islamna bener, maka pasti umat Islam ngajalankeun protokol kesehatan tanpa diperintah ku dokter siapa. Pola makan, pola minum, sabek saya dengan protokol kesehatan. Matak malah awewe maapan di piwarang dicadar gening. Istri-istri Nabi nyontohan dicadar geningan. Tuh kan? Dicadar, tuh ditutupan. Tuh Nabi manya. 1400 sekian puluh tahun protokol kesehatan parantos dijalankan. Memeh marake masker ketika aya wabah, memeh marake masker para dokter oge ahli kesehatan ketika di rumah sakit meriksa pasien. Umat Islam geus diajarkeun kuna komo awewe mah marake masker ngan pedah bahasana cadar ceuk urang mah kitu. Bahasa Arab mah niqab eta teh kitu. Bahasa dokter mah naon? Masker kitu eta teh. Kitu. Pan ayeuna mah alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah ya, sok sanajan karana sieun ku corona, alhamdulillah loba nu insap. Awewe marake tutup marake cadar kunaon? Ku masker malah tiung-tiungna ge ayeuna mah masyaallah loba anu tiungna teh langsung dicadarkeun alhamdulillah. Walaupun gitu kan pada awalna karana sieun ku corona lain ku sieun ku siksa. Dengan mudah-mudahan urang doakeun iku urang. Moga-moga ieu teh sing jadi sabab hidayah geus sararea. Diniatan meningge gitu kan. Diniatan ame meunang ganjaran lain karana samata-mata sieun ku corona, tapi masyaallah hayang jadi hamba Allah anu tiasa ibadah ka Allah, ku maula ka Allah, taat ka Allah anu saleres-leresna kitu. Jalankeun eta insyaallah. Alhamdulillah. Pelajaran ti Allah ku sababiah kan. Ayana corona ieu tuh seueur pisan pelajaran. Di antarana di bumi masing-masing jadi rame ku salat berjamaah. Ya. Indung bapa rame ayeuna mah ngajar anak, sering nasihatan anakna, anakna ngaji di bumina. Alhamdulillah sering panggil nu jadi indung bapa jeung nu jadi anakna nu tadina hare-hare. Bapa anak ka mana, indungna ka mana, anakna ka mana? Ya. Ayeuna mah ngariung alhamdulillah. Imahna ayeuna mah jadi pinuh ku barokah. Barokah berjamaah, barokah wiridan, barokah ilmu, nasehat, ya. Barokah solawatan, barokah Quran jeung sabangsana, alhamdulillah. Ieu pelajaran penting. Lajeng pelajaran penting deui protokol kesehatan, padahal dina agama geus aya. Tapi ku ayana ieu corona dijalankeun ku umat Islam, ya. Dijalankeun ku umat Islam. Protokol kesehatan anu ayeuna dianjurkeun ku pemerintah, ku ahli kesehatan, ieu teh sebagian kecil tina protokol kesehatan Islam. Karena protokol kesehatan secara islami itu menyeluruh. Kuku gunting setiap poe Kamis atau Jumat isuk-isuk atau poe Senin gunting ulah ngukut kuku, ieu teh protokol kesehatan. Sehingga urang digawe, urang cobak-cabak kana naon wae gitu kan. Moal aya
kekhawatiran kuman nempel dina hanapun sehingga orang bersentuhan jeung sahabai, orang rek dahar nyekel sangu, nyekel naon bae, ya aman. Naon ieu protokol kesehatan, masya Allah. Orang kudu wudu sapoe sapeuting 5 kali. Ya naon ieu protokol kesehatan. Memeh wudu kumah leungeun, memeh wudu bersihan baham, bersihan pangamung, naon ieu? Urang disunnahkeun siwak. Ngaos siwak terus bade maca Quran, bade salat, bade wiridan, bade maca salawat, bade ngaos. Tuluy, degan. Ngaos siwak, teu dibersihan, naon ieu? Protokol kesehatan. Pahami ku urang, heh? Pahami. Disunahkeun mani, rek mani wajib. Ya. Geus junub, degan. Geus beres head, geus beres nifas.
Sela nyereskeun ieu hanca nyaon naon bieu teh nyereskeun protokol kesehatan secara Islam kan mani gitu kan anu wajib kan mani anu sunat disunatkeun mandi tiap rek salat fardu disunatkeun mandi tiap rek ngariung berjamaah disunatkeun mandi tiap rek orang maca Quran tiap rek ngaji ilmu sunat mani kan? Mani gitu kan urang rek salat berjamaah rek ngariung salawatan sunat mani. Nah urang ngimpi junub henteu keluar teu manina tetap sunat mani gitu kan kakarak jelema asup Islam geus sunat mani kakarak asup Islam moala sunat mani. Ya disunatkeun seueur mandi-mandi anu disunatkeun ieu termasuk bagian tina protokol kesehatan. Ya. Terusna deui meresihan bulu kelek. Kan? Meresihan bulu kelek. Meresihan bulu seputar eta teh naon? Tangkal sampeu. Ingat jeung sumur lubang buaya eta. Seputar eta kabeh jukut-jukutna eurih-eurihna ku dikumaha. Di babat. Di babat. Malah keur ibu-ibu mah keur awewe mah eurih eta kudu dicabut. Tos supaya teuhna teu basa. Supaya popol. Masya Allah alil ali ngusap gosok-gosok gosok-gosok sihir ka isap dina wajah lawan bengok ya geus bengok kakarak dikitu-kitu padahal mun maneh wudu ngaluwudu dikitu-kitu sih bener grebe gitu ya itu moal kaburu bengok tah geus bengok papan cerok kudu kumaha dikitu-kitu tah padahal wudu geus sunat digosok-gosok dalku teh naon gosok-gosok digosok-gosok sina hirup sarap-sarap ceuli di penyengan gitu kan ning aya pengobatan dokter nah aja dikituan ceuli padahal mun maneh unggal kudu bener mah gitu tuh kudu di penyengan kada goan gering maneh mah gitu kan tuh kan ageuna ku panyakit ateul daki-daki bersih kan si bakteri nempel dina daki itu kan di protokol kesehatan masya Allah. Naon deui protokol kesehatan teh di samping eta? Make pakaian. Kan? Disunatkeun tutup ieu badan. Padahal anu pokokna mah wajibna mah tina bujal nepi kana tu. Tapi teu kan sunat. Ya. Sunat kayak make pakaian awak teh. Terus ayeuna make calana rada panjang. Disunatkeun. Tuluy disunatkeun deui make kopeah supaya buuk ieu teu kakeunaan ku debu. Di mana debu dimungkinkan ayah bakteri jeung virus umpamana moal kena di dia ayah otak bisi nyerang kana otak disunatkeun di kopeahan jadi kajaga umat Islam tuh ya kajaga umat Islam tambahan deui sok mun boga mah make sorban beulitkeun sorban eta kana sirah teu kan tuh di mana dibeulitkeun ya mane pan ngadakuan rieut gini. Di mana geus hulu nyut-nyudan kakarak manehna neangan neangan kain cing neangan kain eta keur meungkeut hulu ya jadi lain mun ti awak keneh keur cageur maneh beungkeut teh hulu teh teu kan beungkeut gerapek teh hulu teh geus nah eta teh ieu teh masyaallah gitu kan di samping teh eta yeuh keur ngajaga
tina benturan-benturan. Teu cukup ku kopea. Kan? Teu cukup. Tapi beulitkeun. Torojol aturan ayeuna, aya naon aya helm. Bener henteu? Keur naon helm ngajaga tina naon? Benturan. Bila mana jatuh terjaga nyaah pamarentah ka urang. Rasul leuwih nyaah ka urang. Naon sababna? Lain keur tutumpakan hungkul. Teker tutumpakan oke, dekat bisa wae terjatuh. Logikana seperti itu. Ketika make sorban dibelitkeun, beledung gitu, aya sorban aman. Bener henteu? Disunatkeun deui pan make jubah keningan. Masya Allah, make jubah. Naon ieu hikmahna ieu? Lamun ningali kana kesehatan, subhanallah, ieu badan ieu kudu selalu hangat. Itu badan itu kudu selalu hangat. Masya Allah, ya. Eta mah lamun aya ayeuna bakteri-bakteri tinggal mukakeun. Tos nyanyabaan mukakeun juga unggul. Pakaian di jero. Tuh. Tamah deui naon pake. Tuh, burdah. Pake burdah. Ieu teh disunatkeun sadayana. Kenapa di antara burung loba? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam upami mantenanana bersin di mantenan nyontoan ditutup. Upami batu bersin ditutup. Ia diajarkan ku saku Rasul. Ia protokolnya kesehatan. Masya Allah. Ia protokol kesehatan. Lamun panas, ia bisa dipakai. Mun hujan bisa dipake. Tuh kan. Genah. Ayeuna urang rek salat di mana bae bisa dipake. Sajadah malah ayeuna mah apaan, tuh kan? Himbauan ti orang kesehatan, ti ahli kesehatan, najan di masjid mana bae usahakeun nyanak sapu tangan cenah. Bila mana eta karpet kakeunaanku virus atau bakteri, urang sujud ka dinya, gitu kan? Di mana orang make sapu tangan bawa orang, artinya ieu lebih meminimalisir kemungkinan penyebaran. Kartos. Tah ngajak mawas burdah gitu ke pan. Tuh sujud karena sorban sorangan. Kartos ente. Di mana eueuh sama eueuh amparan tinggal jieun amparan. Di mana palai kahampangan di tempat nu terbuka eueuh WC eueuh naon ieu tinggal di tutupkeun. Di mana boga hutang era ngaliwat ka imahna. Sieun ditagih kitu geus. Ieu lempangna, kitu kan? Kan teu katingal. Di kurubunan, kitu kan? Hah? Tuh, jadi teu kapangih kunu rek nagih jang. Kitu kan? Paloba. Masyaallah. Di mana ternyata di jalan aya bawaeun kitu nya. Mau ajengan walaupun mere berkat sohibul teh teu aya keresek teh anu tenang sohibul teh ampar pangeresa buya ieu gaduh doma tapi teu gaduh tamang ieu dijeun tamang panjang tenang jadi walhasil masyaallah gitu kan masyaallah gitu kan di jalan aya anu rek ngarogahala make pakarang ingat ia bisa jadi senjata ya ia bisa jadi senjata kan deh ia bisa jadi senjata bisa notogen bisa newak bedog ya gitu kan oh wah loba manfaatna kan lamun ningali kana hiji we protokol kesehatan geus lengkap dina ajaran Islam protokol kesehatan kan masya Allah tuluy dina gerakan sholat tertib bacaanana, kan? Masya Allah, ia ngatur nafas. Tuh. Masya Allah, ia refleksi jantung. Oge ia terapi mental. Kan? Karena dina sholat, dipusatkan hati kasaha. Ka Allah, munajat kasaha. Curhat kasaha. Masya Allah, ngadoa kasaha. Ka Allah, anu maha sempurna. Ia terapi mental. Masya Allah, terapi hati jadi tenang.
Bayangkan ke orang, hati jadi tenang, awak jadi sehat, gerakan sholat kabehanana asal tartib sing bener, malah mun bisa subhana rabbiyal azimi subhana rabbiyal a'la teh 11 kali diteken tuur teh berapa ya dia ya, teh matak cakir dina sujud dililaan ditekuk ieu ya, punukna bujurna diangkatkeun ka luhur teu ditekenkeun tarangna urang geuningan lamun eukeur puyeng genah diteuleukeun ieu teh nya teuleukeun ka handap tekukeun ieu ya, sabab di aya sarap komo di jaman kiwari fungsi sholat sangat-sangat lebih penting pisan dina sujud kedah ditekuk naon sabab karena jelema geus biasa nyoa HP. Lamun jelema biasa ningali HP, engke nu bakal tegang sarap dina punuk. Di mana geus tegang dina punuk bisa jadi darah tinggi. Degan nyageurkeunana ditekuk. Sing lila na sujud, sing loba salatna, ya. Masya Allah, terutama sholat tahajud dina waktu seger, udara alus, disunatkan sholat tahajud. Lamun ningali karena protokol kesehatan, ini sudah melebihi. Wah, sudah hebat. Daya dina agama saja. Masya Allah, tabarakallah. Can berbicara tentang puasa. Sumu tasihu, janji Rasul. Puasa marane, pasti cager. Can nyaritakeun barang daharna acan naon di dahar acan ieu mah heulaanan Masya Allah kegiatan amaliah anu lainna ieu teh geus mangrupakeun protokol kesehatan. Subhanallah, begitu agungna ajaran Islam, urang wajib syukur ka Allah. Ku urang kudu dijalankeun. Dijalankeun. Da acan deui engke cara pola makan, kan? Da acan deui naon anu dimakan. Kan? Nu dikonsumsi ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadayana jadi protokol kesehatan. Sadayana, kan? Bade tuang uyah heula. Ya. Masyaallah, tuang ku panangan, henteu ngaosenok. Jadi aya zat-zat kade, gitu kan? Nu jadi vitamin, gitu kan? Anu bisa gancang nga bubukeun nga yeukeun ngahancurkeun makanan jeung sabangsana sehingga ieu usus henteu capeun bila mana makanan anu geus diremas ku panangan urang teu kan sabab gancang busukna. Komo lamun nilik kana keberkahan bahwa panangan jalma-jalma anu muslim eta sok dipake wiridan. Eta sok dipake ngagungkeun pangeran. Allahu Akbar ngagungkeun sana. Ngagungkeun Allah, Masya Allah. Pake ngadoa, teu kan? Dipake subhanallah, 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 subhanallah. Dikir jeung sabangsana. Nempel keberkahan dina leungeun. Lain dina senok. Dina naon? Dina leungeun. Ingat, lain dina senok. Nah. Sebenarnya mah senok mah ieu justru bertolak belakang dengan protokol kesehatan. Tapi makan secara islami make ramo leungeun anu geus dicuci heula samemehna, kukuna ge bersih, teu kan? Teu aya kuku panjang. Masya Allah. Maca doa heula, bismillah heula sehingga hadir keberkahan. Masya Allah, kan? Berkah tina pandangan ieu tuluy dihuapkeun eta katuangan kana paham urang. Nah, ieu panangan hanya nepi kana biwir urang teu asup kana jero baham urang sehingga ieu tetep bersih rek ngahuapan sahabai bersih. Sangu dina piring tetep bersih. Rek didahar ku sahabai tetep bersih. Tapi lamun make senok bus ka jero, pertama senok asup kana mulut geus campur ejeng ludah, andai kata ieu jelema berpenyakit berarti ieu senok geus kakeunaan penyakit. Asup kendai kana naon kana piring, berarti sapiring tidak boleh dikonsumsi tongboro ku batur ku sorangan ke ulah. Ngasup kendai penyakit nunggu dikeluarkan ku manehna. Mana nuluhi bener, mana nuluhi sehat? Hah? Ulah nganggap pedah mulai sendok 500.000 sendok teh. Oh sendok lagi mahal, orang maka jenting tina masuk beribazana. Alus kena leuk. Pulang, jangan pulang.
Masya Allah, tabarakallah. Sok tingali, ya. Sok tingali dina ajaran Islam. Subhanallah. Sebab urang sing yakin diturunkeunana ajaran Islam, diturunkeunana agama ti zaman Nabi Adam alaihi salatu wasalam dugi ka junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasalam, ieu keur ngajaga genep hal penting. Hiji, agama diturunkeun keur ngajaga agama. Ya. Dua, agama diturunkan, Islam diturunkan, para rasul diutus, Quran dilungsurkan, sadaya kitab samawi dilungsurkan, ulama ditugaskan dakwah ke mana-mana, kernaon nu kaduana keur ngajaga diri. Ya, ulah nepi ka ruksak, dek diri sorangan, dek diri batu. Kulitna ulah nepi ka ruksak, buluna ulah nepi ka ruksak, dengan ulah nepi ka ruksak. Temenang ngaruksak diri urang, temenang ngaruksak diri ba, diri batur. Sata hewan ge kudu dijaga. Tuh, sabab agama diturunkan justru keur ngajaga eta. Sangkan salamat jiwa ragana, salamat agamana, Masya Allah. Naon deui katilu keur ngajaga akal. Sabab anu bisa mangihan pangeran hanya akal. Panon teu bisaeun, ceuli teu bisaeun, irung teu bisaeun, leungeun teu bisaeun, leta teu bisaeun. Nu mangihan ayana pangeran saha? Allah. Anu bisa tuh komunikasi jeung pangeran saha? Akal. Akal. Ingat. Anu mangihan ka pangeran saha? Akal. Nu mangihan ka Allah teh akal. Anu komunikasi sareng Allah saha? Akal. Masya Allah. Akal, hati naik, hati na. Akal hati di na hiji. Nawan namina te ketentuan, ya di na hiji ketentuan, di na pirang-pirang ketentuan hukum bahwa akal te adalah hati. Ya, hati di na hiji. Agama diturunkan keur ngajaga akal. Ingat, ya hate kerajaan, hate menguasai kabeh kehidupan manusia di alam dunia. Alusna kehidupan manusia anu jadi alus kehidupan, gorengna kehidupan manusia anu jadi goreng kehidupan, sararea kaayaan manusia, kahirupan manusia, hatta sate hewan, hatta lingkungan, kumaha kerajaan hate. Mana kerajaan hatena geus ruksak, ruksak kaluar. Kumaha kerajaan, di mana kerajaan hatena alus, alus kaluar. Matak akal kudu dijaga sina alus. Kan. Dua tah, tilu tah, kaobat agama diturunkeun keur ngajaga kulawarga turunan. Ya. Lah nepi ka aya turunan urang, turunan batu, kitu kan anu tertolimi. Tuluy agama diturunkeun keur ngajaga kahor. Kehormatan urang, kehormatan batur kudu gajah dijaga, matak diharamkeun nyaritakeun kagorengan batur. Sabab urang geus ngaruksa kehormatan saha. Teu meunang mukakeun kagorengan batur. Teu meunang ngahina ka batur, nyepelekeun ka batur, ieu ngaruksa kehormatan saha. Kehormatan jelema ciptaan Allah, Allah teu ridho nu nyiptakeunana. Allah teu ridho. Masyaallah. Agenep teh harta supaya harta teh kan terjaga, tak agama diturunkan teh lain keur ngaruksak, tapi justru keur ngajaga. Maka orang wajib syukur ka Allah, ya, alhamdulillah atas anugerah Allah iman, atas anugerah Allah Islam, atas anugerah Allah agama. Alhamdulillah syukuran, ya alhamdulillah. Lamun ieu agama dijalankeun nusa bener-benerna, ya, teu perlu urang komen kanu sejen. Teu perlu urang hariwang-hariwang aya serangan-serangan ti nu sejen. Kepentingan-kepentingan dina kahirupan di dunia ieu sing inget. Ieu teh jelema teh pada loba kepentingan, sing inget. Sing inget. Ya, makhluk hirup pada boga kepentingan. Setan kepentinganana nyasarkeun jelema jeung bangsa jin. Supaya teu nyaho pangeran, supaya
Dok kupur ka pangeran, supaya musyrik ka pangeran, supaya teu nyembah pangeran, supaya doraka ka pangeran. Nah, ieu hanca sahaya. Garapan saya, garapan setan. Ingat, kepentingan setan seperti eta beurang jeung. Nu kadua, jelema. Ieu jelema pada boga kepentingan. Hiji jelema teh kepentingan teh aya kepentingan teh kepentingan dunia alias kepentingan duit, harta benda. Riweuh beurang jeung peuting. Nu nyeun organisasi tujuan hayang duit, rek bus kana politik tujuan hayang duit. Itu ieu anu tujuan pokona duit. Bisnis itu bisnis ieu, ieu kepentingan jelema. Pada boga kepentingan. Ieu kadang-kadang agama dijieun kedok. Demi naon? Duit. Aya deui jelema teh kepentingan teh jabatan. Jadi saya punya jabatan, kan? Menghalalkan segala macam cara, hatta agama dijieun kedok. Pengajian diayakeun, diramekeun, istighosah dan sebagainya, tabligh akbar, ulama dikumpulkan demi naon? Demi supaya saya terpilih. Kan? Demi jabatan, kepentingan. Sing ingat, perebut jelema teh, perebut. Hancana teh. Aya deui hanca jelema teh. Lamun kurang ditafakuri, ya, hanca jelema teh eta mah kaheureuyan. Tuh kaheureuyan we, kita eta mah hayang hiburan, kaheureuyan. Ya, nepi ka dijieun. Gitu kan? Serius eta kaheureuyan teh. Pek tingali nyepakan bola nepi ka jadi serius. Bener henteu? Kucurkeun dana miliaran, triliunan, gitu kan? Bener henteu? Tuh, kaheureuyan, bayi kepentingan, ieu tujuan kepentingan, kan? Terus silih perebut ieu satu sama lain, berebut. Naon deui kepentingan jelema teh aya deui, ya? Saja bati hiburan teh termasuk kesenian budaya. Aya jelema teh anu mertaankeun budaya, nepi ka paseapan di Amerika kitu tah, gara-gara naon teh suku. Aya nu gara-gara budaya. Budaya teh jadi papaseaan. Dipaseakeun. Ieu pada boga kepentingan hayang nyebarkeun budayana masing-masing. Ya. Nah, aya deui kepentingan jelema teh nyaeta kepentinganana agama. Sing ingat, dina agama ieu aya dua. Hiji aya agama nu hak, agama nu bener. Inna dina indallahil Islam. Maka ya, umat Islam timimiti para rasul dugika, ya kan? Muslimin muslimat anu awam ieu sadayana pada boga kepentingan naon? Agama Islam. Ngan sing inget, luar tina agama Islam pun kabeh pada boga kepentingan. Pada hayang nyebarkeun agama na masing-masing walaupun itu bukan agama hayang. Ya. Si ingat, ye kehidupan di alam dunia. Urang siap di dieu pangitan. Paciweuh teh aya teh nying hareupan pirang-pirang kelompok anu kagungan kepentingan. Hatta dina agama Islam oge aya dua kubu anu berkepentingan. Hiji agama Islam ahli sunnah wal jamaah. Dua, beragama Islam non ahli sunnah wal jamaah. Maraneh nage sarua berkepentingan dengan caranya. Wah, kaditu kadi bus kaditu bus kadi hayang naon hayang nyebarkan pahamna, degan hayang nyebarkan paham. Sing inget enegeus asup ka Indonesia aya paham Syiah, aya paham naon deh Wahabi yang sabangsana. Sing inget seluruhnya pada punya kepentingan. Nyun radio, nyun TV jeung sabangsana, itu kan? Tawasul dimusyrikeun, jarah ke kubur dimusyrikeun. Dan lihom satun utwi bihage aya nu ngamusyrikeun, gitu kan? Dimusyrikeun, gitu kan? Sing inget. Tong heran. Tukudu naon? Bingung, tukudu bingung. Da eta mah geus sunnatullah kitu Allah
ngawayangkeunana. Ya. Nah, pada boga kepentingan. Aya deui nu boga kepentingan teh saha anu non agama. Nyaeta komunis. Ya, cek basa urang mah PKI. Maranehanana pada berjuang demi naon ngaluluskeun gitu kan kepentingan-kepentingan anak rek nyebarkeun paham-paham komunisna. Sangkan anu beragama nyoplokeun agamana rek agama naon bae. Gitu kan? Dengan berbagai cara kan kapungkur para ulama dibunuhan. Ya, para ustad dibunuhan. Lajeng gitu kan kekuatan pemerintahan karena rek ngarebut pemerintahan Indonesia, jenderal-jenderal gitu kan dibunuhan, gitu kan para tokoh-tokoh dibunuhan. Sangkan ya masyarakat bisa dikuasai. Tapi alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala nyalametkeun ya ka bangsa Indonesia alhamdulillah. Muga salamina Indonesia disalametkeun, bangsa Indonesia disalametkeun. Tina sagala kepentingan anu ngarugikeun. Tina sadaya kepentingan-kepentingan manusia anu nyilakakeun. Kepentingan apapun ngaran ngarugikeun ngaran yakeun sagala muka Allah disirnakeun ti Indonesia ieu. Paham. Geus tah. Didinya aya anu boga kepentingan tadi ya, nyaeta umat anu berhaluan ahli sunnah wal jamaah anu ieu kepentinganana adalah agama Islam anu berhaluan ahli sunnah wal jamaah anu membawa kana segala kebaikan, kerukunan, kedamaian, kesejahteraan gitu kan? Karena segala kebaikan zahir dan batin tegak dunia sareng akhirat. Ingat, teu aya irhab, teu aya naon irhab teh ceuk aya nama naon teror, teroris dan sebagainya gitu kan. Dengan cara anu bijak, dengan cara anu penuh kasih sayang, dengan landasan cinta, tujuan-tujuan nu bagus, cara-cara nu bagus, silaturahmi dan berbuat kebaikan kepada sesama. Nah, ieu nu disebut Islam rahmatan lil alamin, dipegangna ku saha ku umat Islam anu berhaluan ahli sunnah wal jamaah. Dalam catatan sejarah tidak pernah terjadi dengan memerangi kan atawa menteror dan sebagainya nu lahir ti umat Islam nu berhaluan ahli sunnah wal jamaah. Lihat aya ge diperangi di zaman Rasul, diperangi lain memerangi, agak dimusuhi lain memusuhi, terjadi peperangan, terjadi kerusuhan, lahir ingat dari orang-orang yang luar daripada haluan ahlus sunnah wal jamaah ya, timbul kekerasan-kekerasan ingat, akhirnya jadi papasehan itu di dia ya. Karena teu sesuai. Tuh, coba ayeuna dimusyrik-musyrikeun, nu tawasul musyrik, ari hartina musyrik kumaha? Halal darahna. Hartina musyrik teh naon? Halal darahna, meunang dirampas hartana. Hartina lamun aranyeun umat Islam ahli sunnah wal jamaah geus dianggap musyrik, inget cirian nu nganggap musyrik teh mun boga kakawasaan maka pasti bakal mencit aranyeun. Pahami, bakal guyang darah, ulah dianggap enteng, eta paham. Di mana berpaham bahwa tawasul musyrik, bahwa jarah ke kubur musyrik, sementara ahli sunnah wal jamaah di zaman para rasul nakeneh ahli jarah, Rasulullah SAW nyontohan jarah, bah Nabi tawasul, Nabi Adam bae tawasul, singinget, ya. Sehingga tuluy dianggap musyrik berarti dengan aranyeun kabeh halal darahna. Sing ingat. Paham? Paham? Aya deui seperti paham LDI ti heula.
Tapi kalamun bersentuhan teh kudu disertu. Si ingat, sabab aya kaidah nu mengakar. Naon kaidah mengakar? Sabab lamun can di sahadatan ku guru manehanana masih keneh kafir. Lamun kafir teh dina Quran innamal musyrikuna najasun, musyrik teh najis, tuluy najis ieu dibawa kana makna zahir. Akhirna itu kan pokoknya bersentuhan jeung saha wae da si eta mah musyrik. Itu kan? Si eta mah najis. Tuh, nu jadi bahaya lain eta. Engke manjang mun manehanana boga kakawasaan ieu bisa menyembelih siapapun. Kan? Anu teh disahadatan ku guruna. Paham teu? Catet. Atak perlu dipertahankan, terus diperjuangkan akidah jeung pemahaman-pemahaman amaliyah-amaliyah ahlus sunnah wal jamaah. Sakumaha contoh nu nyata tatkala Indonesia ieu baheula warna-warni kerajaan, warna-warni agama, sumping para wali songo, para habaib di Hadramaut, di berbagai negara, sumping ka Indonesia ieu nyanak agama Islam anu berhaluan ahli sunnah wal jamaah, maka Indonesia jadi aman. Ya? Indonesia jadi aman, masya Allah. Jadi menyatu orang malmangih, kan? Malmangih karena persatuan kesatuan satu negara anu jadi undang-undang seperti Indonesia ini. Baik Muslim non Muslim, sabab Muslim anu berhaulan ahli sunnah wal jamaah tetap menghargai non Muslim, tetap berbuat baik kepada non Muslim, tetap bekerja sama dengan non Muslim, tidak ada caci maki dan sebagainya. Maka hati-hati umat Islam, terutama ahli sunnah wal jamaah, tong benang kan ku fitnah-fitnah, isu-isu nu rek maseakeun. Ingat, ayeuna timbul rek maseakeun antara habaib jeung habaib, ulama jeung ulama, ustad jeung ustad, habaib jeung ulama, habaib jeung pemerintah, ulama jeung pemerintah, ulama jeung polisi, habaib jeung polisi dan sebagainya. Pemikiran-pemikiran anu terus menjuruskan kana naon, kana goreng sangka ke sebelah pihak, tuli goreng sangka ke pemerintah, goreng sangka ke polisi, aya nu goreng sangka ke habib, aya nu goreng sangka ke ulama jeung sabangsana. Ingat, itu bukan cara haluan ahli sunnah wal jamaah. Luar tina ajaran ahli sunnah wal jamaah, ahli sunnah jamaah itu. Dan fahami ke urang sadayana. Kahartos henteu? Jelas henteu? Ahli sunnah wal jamaah mah jang pahamna teh siga tukang igel. Siga naon? Tukang igel di mana tepak tilu tah kieu. Di mana pareredan kieu, di mana padungdung kieu kitu. Jadi tukang igel mah bisa ngigelanana. Tuh, kumaha ngigelan kahirupan ieu, ngigelan kahirupan hubungan jeung, teu kan? Anu beda ejeng, itu kan non muslim ejeng. Jadi ahli sunnah wal jamaah mah selalu akur teu boga musuh. Subhanallah. Maka lamun ia paham jeng akidah amaliyah pemikiran ahli sunnah wal jamaah dijalankan ku urang sadaya nu sabener-benerna, kabehana ge bakal runtuh dengan sendirinya kalawan pitulung Allah. Faqad ja'al haqqu wa zahaqal batil. Di mana kebenaran benar-benar dijalankan, dinyatakan dina kahirupan, ya kan? Keyakinan, paham, pemikiran amaliyah kalawan dasar ikhlas karena Allah Ta'ala, setan kabur. Seluruh kepentingan yang punya kepentingan akan runtuh luluh lantah dengan sendirinya kalawan izin Allah, tanpa kudu ngahina si A, tanpa kudu ngahina si B, tanpa kudu komen goreng kasih A, komen goreng kasih A, kasih B. Sok we jalankeun ayeuna mah tah agama sing bener, ngaji, amaliyah gitu. Batur goreng ka urang sing sabar, batur komen goreng antepan, terus we sing ikhlas karena Allah gerapek. Tong make jeung tambah ku komen urang jadi riweuh entong, kan? Nu goreng ka ditu, nu goreng ka dieu, aya nu goreng ka pemerintah, aya nu goreng ka polisi, aya nu goreng ka ulama, ka habaib jeung sabetong bibiluan. Urang mah tong goye we ngaji sing bener, solawatan rotib, amalkeun akhlak sing mulia. Tah ieu nu disebut cecekelan Eyang Mahmud anu didauhkeun ku Eyang baheula, engke rek aya ribut gede.
kabeh anak incu eyang mun hayang salamet kudu balik kabeh anak ka Mahmud. Amanat eyang. Orang wallahu alam dikira aya ribut gede teh sebab baheula aya ribut gede zaman Jepang dan sebagainya, para ulama ngariung lain eta. Engke masih kena acan. Teh aya wallahu alam. Tak kumaha rek ribut balik ka Mahmud. Dauhan eyang Cibabat ka apapun bapak ngadaukeun saur eyang euy ari hadina balik ka Mahmud teh lain balik ka kampung Mahmud euy. Tapi balik kana cecekelan Mahmud, kan? Cecekelan Mahmud kumaha? Cecekelan Mahmud. Ya bisa yang apa? Cecekelan karuhun teh kumaha? Cecekelan karuhun mah eyang mah anjeunna anti kana politik-politik. Ya. Teu ngiring-ngiring kana politik. Pan kabur anjeunna teh tatkala didamel dalem teh, ka dieu teh pangna sumping ka dieu teh. Ngadua sadayana sadulu-dulu nu diangkat jadi dalem harita ku Belanda, embung di bawah ku Belanda. Alim jadi dalem. Baheula mah lamun mung dianggapna melawan pemerintah Belanda. Akhirna begitu rek diistrenan, kempel sadayana ngadua sadayana cenah di Mataram harita. Begitu ngadua datang hujan angin, angin puyuh lilimbungan hancur berantakan kabeh, pada kabur sieun kabeh. Akhirna sadayana lolos. Sadayana ada kayak ngadua gitu kan. Supaya tidak dianggap kabur gitu kan. Kayak gitu mati kejadian eta dianggap mati dibawa ku angin yang sang di mana jeung sabangsana gitu kan. Eyang di dieu gitu kan. Eyang tinggi di dieu. Masyaallah. Sareng kula warga dicanak di dieu ngabangun pasantren. Pasantren keluarga akhirna garwa jadi wali, putra jadi wali, incu jadi wali, buyut jadi wali. Nepi ka mana masa kawalian pencetakanna eyang teh dugi ka zaman mama eyang bojong. Nepi ka masa eta. Jadi peminaroskeun saha ari para wali di Mahmud ieu, pokona mah ti jaman akiwe kaluhur dek awewena artalina abeh na lungkul. Kabeh na lungkul, kaduh karamat nyata kabeh na oge. Di ka masa punaki. Di masa punaki didinya mulai robah teh. Kusabab teu aya murobbi teh. Tas para rupus murobi ya. Nungaraji ke murobi kurang gitu kan. Tului ka ditu nanti bus karena sistem baru, sistem sekolah gitu kan. Aya ade bus karena bisnis, aya bus karena politik jeung sabangsana. Leungit karamat. Nah karamat mah teu bisa ku kitu. Nah, karamat mah aya jalur khusus suluk anus anu khusus. Teu bisa kan. Tuh. Jadi kudu ti pas cara pasantren baheula we hayang bijil karamat na kakarak bijil. Aye bus kana sakola ayeuna moal bisa. Bisa. Da, moal bisa aja, moal bisa. Matak leungit ya, alam karamat leungit di masa urang sadayana. Tah di zaman timulaipun aki kaluhur mah rata-rata nu disebut ustad na ge wali, tong boro ustad lebe na ge mama lebe na ge boga karamat. Zaman harita mah lurah na ge mama lurah eta we dalemna oge wali dalem pada diangkat ku Belanda wali pangna disebut dalem saurupun bapa kantos ditaros kartosna pangna disebut dalem teh karena Belanda menganggap sangat dalem keilmuanna jadi eueuh nu diangkat jadi dalem harita anging jelema anu geus baroga karamat anu Belanda ge angkat tangan geus teu mampu senjata teu bitu senjata teu bisa kumaha gitu kan. Nah, ieu nu diangkat teh ngahaja diangkat supaya naon supaya aman gitu diangkat ke Belanda. Tapi dalam-dalamna ku sabab wali tiasa nyaring aturan ti luhur disaring ka handap di saring deui gitu kan. Akhirna itu kaluhur teu pasea ka handap rabih tah dalam baheula kitu. Jartos da wali gitu kan. Jadi lamun dek dibandingkeun dalam baheula jeung ajengan kiwari jauh tanah kaleungit. Ya. Jauh tanah ajengan teh lain ajengan nu sejen ieu mah pribados disebut ajengan gitu kan wah jauh tanah kali gitu ya. Baheula mah dalemna ge wali jang lebehna ge mama lebe lurahna ge mama lurah baroga karamat emut pun aki angkat ti pun biang biang di horok ya aki angkat mah
mah teh carkeunna mama lurah teh atuh dajang tuh di desa teh masya Allah itu duha jeung Quran teh jang salat duha nganggo kalom neangan lurah anu rajin salat duha di jaman kiwari di mana cik neangan camat bupati begitu rajin wirid Quran di kantor rese tomborok itu ayeuna mah masya Allah meh-mehan jadi ustad oge tukang ceramah salat duha teh eueuh meh-mehan masya Allah kebung-kebung salat subuh lagi keberangan meh-mehan innalillah wa inna ilaihi raji'un mati baheula mah tah kitunya tong disaruakeun jeung dalem ayeuna atak ningali ongko dalem teh pemerintahan gitu kan tapi nah pada ngajarahan gitu kan ari ayeuna urang jadi ajengan mun paeh can karuhan anu ngajarahan euy najan mubalik konang oge teh eta mah atuh da magnet ilahi yang ari masalah dijarahan mah magnet ilahi aya jelema teu kanyahoan nasabna teu kanyahoan kitu ai magnet ilahi mah jol pada ngajarahan kitu wali mah magnet ilahi lain ku sababiah sohor waktu hirup lain aya jelema nu sohor waktu hirup loba tempo geus maot pada eueun ngajarahan najan ajengan oge jang najan ajengan oge taun kali ge ku anak incu mana anak incu ge jarang ngajarahan teh tapi dalam baheula mah tinggal kawalian nanti kita ka hartos henteu tah di Mahmud mah cing inget najan lain ajengan ge teu kasebut ajengan para wali hukum para wali hukum laki ibu nama mama bojong pupus nagin nepi ka seungit jasadna nepi ka mang minggu-minggu tilu desa ngambe sadayana kana seungit bayangkeun cai nagin nepi ka di panean taneuhna nepi ka di gali nepi ka jadi lomang urut ngamanian sabab cai keuna kana jasad anjeunna jadi seungit carogena mah ulama saha Mama Hasan Manafi murid saha murid Eyang Sapi itu Eyang Sapi itu di pak itu Eyang Sapi itu putra angkat Eyang Agung tah ieu si emut saur Eyang Sapi ka muridna sorangan nyaeta ka muridna aku anjeun Mah Hasan Manafi teh ramapun aki Ki Hasan kade Ki Hasan ulah wani ngalangkangan ka pamajikan Ki Hasan ka Nyi Inci sabab pamajikan Ki Hasan leuwih luhur darajatna tibatan Ki Hasan logika cenah caroke pun uyut nuju moyan enjing-enjing kan ieu dina lawang panto ieu lawang panto ari pun uyut pamaget bade ngalangkung dari lebet ka bumi ningal aya istiwa itu panon poe teh lamun ngalangkung pasti kakalangkangan emut kana wasiat nu jadi guru muter ka tukang ka pipir muter ka dieu teu wantun ngalangkung jelas kan naon amaliahna begitu pupus harita pun uyut langsung harita kene eueuh nu ngabejaan Eyang Prabu Cigonewah tos hadir ama Eyang Cibabat tos hadir ama Cibaduyut tos hadir sadayana tos hadir eueuh nu ngabejaan saur ama Prabu ka Eyang Cibaduyut ka Eyang Cibabat ka sadayana nu hadir nyaraho henteu inung urang nyebatna teh inung urang cenah inung urang pangna seungit kieu nyaho henteu pangna kieu henteu saur sadayana yuk gerak ka dieu Eyang Prabu dituduhkeun geus ka kamar pun uyut nyampak dirinya teh samak butut tuluy didinya Namrud tasbeh tina siki jame aya 1000 tasbeh siki jame teh ditiir teh tah inung urang mah teu wani sare lamun can maca sagala 1000 Fatihah 1000 ayat kursi 1000 lakojakum 1000 sagala 1000 da kan pika beras isuk-isuknya unggal peuting dawam amalna seperti kitu cik mun ajengan di mana nu kitu tah kitu heulanan ya jadi lamun nyakeun para wali sahanya waduh ngaranti pun aki mah kalukur rek awewena rek lalakina apan putra Eyang ge timurang kalih keneh janten walina teh mahdita teh murang kalih bolon satepak kinten bangsa 2 taunan tos janten wali ka mana cenah aya si Dita sor Eyang teh teu aya di dieu ka mana cenah teu aya dipilari di isuk-isuk teu aya dipilarian bijil-bijil rek magrib torojo teh kaluar ti Citarum
cita lo bisu-bisu di mana hari ujang cita pasau icena ngalah ngadamel tasbih sakieu-sakieu si tasbihna teh bedak bolon kumaha ngalianganna iya dilianganna pros pros budak bolon geus boga karamat sakitu ya. Kacai teh kacitarun biasa we si ka darat kitu bu situ di sekitar sampai ka magrib timurang kali keneh tos kararitu jaman Eyang Dalem Ibrahim pada masantren pan timurang kali ke tos gedung karangka memeh masantren bolon setepaknya jadi galib timurang kali keneh tos sararakti tos saciduh metu saucapnya teh galib jaman harita tah kitu jadi jelas ieu tarbiyah ieu geus leungit di zaman urang sadayana prayogi uninga sadayana nya. Tah gitu. Tah ayeuna ieu kalepasan dilatih. Ya, ieu teh ngantosan Abuya Al-Burdah. Ya. Ya manawi ka dieu ya, ada ieu mah dah teu janjian atuh da ieu mah kumaha. Ya. Ya, teu janjian pada pribados ngadongeng pada ka dieu jam ya 7 jam 8-an aya gitu. Nah, ayeuna mah nya sakitu we heula anan cukup lah ya, sakitunya urang pageuhan we. Ahlu sunnah wal sing ikhlas, sing yakin entong make darderdor nonyok ka ditu, nyiwit ka dia, neke ka ditu najong ke ulah urang mah tong milu komen-komen tong woy, insyaallah kabehana ge bakal lebur saur Eyang, mun balik ka Mahmud salamat artinya ceceklan Mahmud dan akhlak anu mulia ngaji, amalia wirid, gitu kan singnya, tah ceceklan Mahmud te, doa, singnya tong pipiluan karena urusan poli politik karena kabehana ge anu sok paseat nyata eta perebut jabatan perebut harta ai urang teu hahamuan ka dinya mah diadu jeung saha moal batur rek curiga ka urang moal da moal ngarebut alas nya urang mah usaha saya aya we nu pentingna mah asal aya sahwab sakopeun gitu kan pamajikan ka kekepan gitu lain tah kitu nu pentingna bisa dahar we kitu tah kitu tong muluk-muluk teuing mun meleteng urang gitu kan hayang jadi ekonom besar kudu siap pasea jeung ahli ekonomi mun urang hayang jadi pejabat kudu siap perbuat pasea jeung anu hayang jabatan kapan eta mah wilayah itu pi pasea kartas itu aya nu rek merebutkeun salawatan aya nu rek merebutkeun tahajud moal aya nu rek merebutkeun kulhu moal euy moal moal gerape gitu kan urang jongjongna salawatan singnya gencar di mana-mana aya nu ngabidahkeun tong di denge tong di komen lain keur urang tuh tu bidah ah lain paranti urang pergi ajenganken kumaha ajengan we lah atuh ajengan tuh ngomong lain ajengan tuh ngomong yeuh itu capek ah aya na kieu anjeun ngajak gelut ka Buya di mana ngajak gelut di dinya ngajak gelutna tuluy kuat heat totonyok kan di mana oh jauh dekeuna moa kan moa kena ieu kita antepan kege capean sorangan kuat heat jujuralitan aya 100 kali jujuralitan nepi ka ngos-ngosan eh kuprak ngejoprak sorangan kan pinte itu jadi jalan Mahmud mah aya soteh nakis di mana geus jelas aya tonyokanana ka dieu kitu sing deket ka dieu jauh mah keur naon maneh moal bisa geuna uing moal bisa geuna kacape-cape kitu maneh ngagogog uing ngagogog eueuh nu mayar bener henteu teu meunang pinco teu meunang nanaon lain kitu mun heueuh wani ka dieu siah kitu nah di dieu marek ditane kitu aya kitu mah jauh ah keur naon jang kacape-cape capek mending dakwah mah dakwah sing bener nasihat sing bener tong ditujukeun ka sia-kasi dan ge bakal kapapas nu salah mah kabehana ge kartin teu dalilna sing kuat kitu tu kudu make bebet nyinggung si eta nyinggung si urang kartos eces tak ieu jalan mana Mahmud mun yang selamat komo di jaman kiwari jelema pada boga kepentingan masing-masing keur tarik-tarikna ayeuna sing urang mah nyekel cekelan Eyang Mahmud. Harti pengajian ramekeun deui ya di mana-mana ngan sing inget mi hape protokol kesehatan. Ai protokol kesehatan geus diwasiatkeun jalankeun kitu kasadarean.
Ayo nama urang jarah we ka eyang nya. Tos beres jarah eta mah aya we anu bade cacarios deui nuhun teu aya we balik we. Jadi bade sudah moal ka mana-mana ayeuna mah moal nya rek ka Sumedang deui namanya. Tah kitu ka sadayana. Mangga ngadeg sadayana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دار قوم مؤمنين أنتم سابقون ونحن إن شاء الله بكم لاحقون السلام عليكم يا أولياء الله يا علماء الله يا شهداء الله يا عباد الله الصالحين السلام عليكم يا أيها المؤمنون والمؤمنات والمسلمون والمسلمات والصالحون والصالحات ورحمة الله وبركاته السلام عليكم يا أهل لا إله إلا الله يا من قال لا إله إلا الله يا من داوم ala la ilaha illallah ya man hafaza ala la ilaha illallah ya man amila bimuqtada la ilaha illallah ya man jahada fi muqtada la ilaha illallah ya man da'al khalqa ila ma'ani la ilaha illallah ya man mata ala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum ya nashiral islam, assalamu alaikum ya shufa'a al anam, assalamu alaikum ya shufa'a al anam, assalamu alaikum ya shufa'a al anam, السلام عليكم يا أنوار الظلام، السلام عليكم يا شافي السقام، السلام عليكم يا سيدي ومولاي أيان دلم حجي عبد المناف رضي الله عنكم وعن أهل بيتكم ووصولكم وفروعكم وعلى سلسلتكم والآخذين عنكم إلى يوم القيامة ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم Eyang Agung Zainal Arif radhiyallahu ankum wa an ahli baitikum wa usulikum wa furu'ikum wa silsilatikum wal akhidin ankum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum Mbah Abdullah Geduk wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum Mbah Dita wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum Ma Sayyidi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum Ma Sutajaya wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum Ma Uqbah wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum Ma Bidarana wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum ya Ma Mas wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum Ma Saba wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum Ma Inu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum Mah Ranci wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum Mah Jami'ah wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum Mah Ambiya wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum Mah Muhammad Syafi'i wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum ya Mah Aslim wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum Ama Khalifah warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Mama Takhir warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Mama Adang warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum wa ala ahlikum wa azwajikum wa dhurriyatikum wa usulikum wa furu'ikum wa ahli silsilatikum wal akhidina ankum ila yaumil qiyamah warahmatullahi wabarakatuh. Inna jihnakum zairina ilaikum imtithalan bi amrin nabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa tiba'an li sunnatihi sallallahu alaihi wasallam wa tabarrukan bikum wa atibaran bi wafatikum wa tawassulan
ila rabbina fi hajatina liyaqdi lana wa du'aan lakum ana sallahu wahshatakum wa rahima ghurbatakum wa ghafara dhunubakum wa tajawaza an sayyiatikum wa qabila hasanatikum wa adkhala alaikum rawhan min indillah wa salaman minna wa ja'ala jannata manzilakum wa maskanakum wa ma'wakum wa ma'wana ma'ibadillahi salihin ila arwahikum wa arwahi ahli baitikum wa usulikum wa furu'ikum wa ahli silsilatikum wal akhidhina ankum ila yawmil qiyamah syaulillahi lahumul fatiha. Syaulillahi lahumul fatiha. جميع أبلي أمهات المحفوظين وأهل بيتي وذريتي الطيبين الطاهرين وصحابة المفضل المكرمين سير التابعين وتابع التابعين وإحسان المدين الهداية والتمكيد من أرواح إخوان من أبي المرسلين المرسلين والسلام عليكم وصحبكم عن المرسلين وغيرهم أرواح الملائكة المقربين عليهم الصلاة والسلام أرواح جمع أولياء علماء شهر السلام صديقين مقربين رضي الله عنهم أجمعين أمام الأبيات وجعل فعلا مسعين معلومة وبركة مكرمة بشفاعة بمدرهم شئول الله لهم الفاتحة. ثم إلى أرواح جميع علماء أربعة المزدرين وأمثالهم كلهم في الدين وعلماء الأطباء المحددين والمتصلين سائر السادة المصوفية المحققين مشارك العظيم المغاربة من المسلمين أن الله يبنى رجاتكم جميعا وما إلى أرواحي وأولياء صحيحة من المشير إسلافكم الذين يولي سيارتكم يبنى المسلسل المبارك الشريف إذا يتضل صدق المبارك بل انفدى سلام لكم مشاعر المسلمين يعني سمع سعيد لأن معكم إبراهيم سنوه
Al-Fatiha. Yasin sadayana ibu-ibu nunu johed ya ngaoskeun shalawat sabisana dugi ka beres anu teu tiasa yasin nuturkeun anu teu tiasa maca kulhu terus. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal Azizir Rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adghani fahum muqmahun. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan وَشَيْنَهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ وَزَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَنْذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنْذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ إِنَّمَا تُنْذِرُ مَنْ اتَّبَعَ الذِّكْرَ وَخَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ وَأَجْرٍ كَرِيمٍ إِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ إِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ فَقَالُوا إِنَّا إِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ قَالُوا مَا أَنْتُمْ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا وَمَا أَنْزَلَ الرَّحْمَنُ مِنْ شَيْءٍ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا تَكْذِبُونَ قَالُوا رَبُّنَا يَعْلَمُ إِنَّا إِلَيْكُمْ لَمُرْسَلُونَ
وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون فما لي ألا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني ذل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من عيون يأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن يعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فسبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق فلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادرين على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لا ما كسبت عليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا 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 وارحمنا واعف عنا وارحمنا واعف عنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم يا أرحم الراحمين ارحمنا ربكم عليكم البيت إنه حميد مجيد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرسالة بيتي ويطهركم تطهيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
Allahumma salli afdala salatin ala sa'di makhlukatika nuril huda Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatika wa midada kalimatika kullama dhakaraka dhakirun wa ghafal an dhikrika al-ghafilun Allahumma salli afdala salatin ala sa'di makhlukatika syamsid duha Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatik wa midada kalimatik kullama dhakaraka dhakirun wa ghafala dhikrika al-ghafilun Allahumma salli afdala salatin ala asadi makhlukatika badrid duja Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatik wa midada kalimatik kullama dhakaraka dhakirun wa ghafala dhikrika al-ghafilun Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad Amma sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid warda an jami'is sahaba wal qarabah wa tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'man nasir hasbunallahu wa ni'mal wakil فالمولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله نعم المولى ونعم الناصر غفرانك ربنا وليك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم العظيم أستغفر الله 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 العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه توبة عبد ظالم لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا نويت ذكرى تقربا إلى الله أفضل ذكر فعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
la ilaha illallah, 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 أفني بها عمري. لا إله إلا الله أدخل بها قبري. أدخل بها قبري. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. لا إله إلا الله قبل كل شيء. لا إله إلا الله بعد كل شيء. بعد كل شيء. لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى كل شيء. لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى كل شيء. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Subhanallah wa bihamdihi.
Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, subhan wa bihamdi, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim wa rida an jami' sahabati wal qarabati wa tabi'in wa tabi'in tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah 'abdi yuafi ni'ama yukafi mazidah ya rabbana lakal 'abdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik subhanaka la nuhsi thanan 'alaika anta kama thanita 'ala nafsik فلك الحمد عند الرضا لك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عنك الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وعن آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير. الدرب المولى نعم المولى ونعم النصير وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اطب بنا لطفا شاملا كاملا ظاهرا وخافيا تقر بالعين ويجلى بالرين ويقضى به الدين وتصلح به الامور وتقفى به الشرور ونكون به من المقربين ونرزق به كمال يقين بجاه سيد الاولين والاخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا من العقول اوفرها من الاذان اسفها من عمل ازكاها ومن الاخلاق اطيبها ومن الارزاق ازلها ومن العافية أكملها من الدنيا خيرها من الآخرة نعمة بعقل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أوصلنا وما قرنا وما تلونا وما سبحنا وما عبدنا وما كبرنا وما هللنا وما عملنا من أعمال الصالحات إلى أرواح من قد ذكرنا خصوصا إلى أرواح من دفن في هذا المقام الأولياء العلماء الشهداء الصالحين خصوصا إلى حضرة سيدنا ومولانا أيانا المهجع بن مناف محمد رضي الله عنه وأهل بيته وسلي وفرالس الواخذين عنه وخدامه وخلفائه إلى يوم الدين خصوصا الى حضرة ذريه ايام قزين عمار بن محمد رضي الله عنه وال بيته وسلم وفروعه ورسل واخذين عنه وخلفاء الى يوم الدين. اللهم انا نسالك ونتوسل اليك بحبيبك المصطفى سيد محمد صلى الله عليه وسلم محب الخلق اليك واكرم الخلق لديك وبحق ال بيته الطيبين الطاهرين وصحابته المفضلين المكرمين وبحق التابعين وتابعي التابعين لهم باحسان من اولي الهدايه والتمكين وبحق اخواني من الانبياء المرسلين عليهم الصلاه والسلام وعلى كل ما وصابكم الانبياء المرسلين رضي الله عنهم اجمعين وبحق الملائكه والمقربين والمقربين وبحق الاولياء علماء الشرع الصالحين رضي الله عنهم اجمعين وبحق القران العظيم وسنه نبيك الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بحق جميع الكتب المنزله على المرسلين عليهم الصلاة والسلام وبحق جميع شعائرك المعظم المكرم بحق الحرمين الشريفين وبحق كعبة بيتك الحرام والحجر والحجير وزمزم والمقام وبحق المطاف والمسعى والصفا والمروة وعرفة مزدلفة ومنى والجمرات وبحق مولد نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبحق مسرى نبيك سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وبحق جبل نور جبل ثور وبحق غار حراء وغار ثور وبحق جميع مساجد الأثرية وبحق جميع ما عظمته وما كرمته. أدو صلي وتسلم وتبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين أفضل الصلاة وأتم التسليم وأن تعطينا ما سألناه وأن تستجيب لنا دعانا استجب لنا دعانا يا الله استجب لنا دعانا يا الله استجب لنا دعانا يا الله ودعاء من طلب الدعاء منا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين أن تغفر لنا ذنوبنا وذنوبهم وستر عيوبنا وعيوبهم وترفع درجاتنا في درجات درجاتهم وأن تحفظنا بهم من كل مكروه ومن كل شر في الدنيا والآخرة ومن مكيد الشياطين ومن شر الإنس والجن. وأن تسلمنا وإياه من جميع البلايا والفتن والمحن والإحان والطعن والطاعن وما ظهر منها وما بطن خصوصا من فيروس كوفيد 19
ma dhahara minha wa batan min baladina Indonesia hadhi khassa min jalbil bilad muslimin amma bi rahmatika ya arhamar rahimin innaka 'ala kulli syai'in qadir bil ijabati jadir Allahumma anta bidil mulkul mulku tasam tabidil izzati wal jabrut wa tawqatul hayyu yumil ladzi la ilaha illa huwa Allahumma asrif 'anna hadzal waba wa qina syarrar rida wa najina min at-tani wa at-tani wal bala bi lutfika latifi 'alim khabirina kullu syai'in qadir bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbina maghlubun kum tasir wa jul qalbul munkasir wa jma' syam min dzir innaka antar maghrib bina wa ahli zati wa ulul banati kulli mu'amalin kulli ikhwani kulli mu'amalih ikhwani kulli mu'amalih ikhwani wa abrah daiman abada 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 sarmadan bi jalal 'azim الكافي الذي لا يصلو شنو عظم في منهم وشرد كل شرف من الجن والإنس والشياطين والسلاطين والعرب والسبا والهوام والأسوس وكل ما خلق الله تعالى من جميع البلايا كل هالفتن ما ظهر من وبطن من كل سوء ومكر في الدنيا والآخرة يا كافي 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 إنك عم Ya kafi ya kafi ya kafi ana abdul zakr wa kafi bihi wa kafi bil asr inna syirka la dhulmun adzim wa Allah yuridu dhul bihi faqad ya da bi raqab alladziina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin tahsan tu bitil mukal mulakut wa tahsan tu bitil izzati wa jibrut wa tawakkal amalika hayyul qayyum alladzi la anwala mud dakhaltu ana wa dini wa ahli wa mali wa ashabi wa adar mali fi khairillah dakhaltu ana wa dini wa ahli wa mali wa ashabi wa adar mali fi hifdillah dakhaltu ana wa dini wa ahli wa mali wa ashabi wa adar mali fi amanillah bi haqqika fa ya ain sadiq fi dhabihami ma'in sin qaf hamid bil hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim hamid bil hawla wa la quwwata illa billahil azim hamid bil hawla wa la quwwata illa billahil azim hamid bil hawla wa la quwwata illa billahil azim hamid bil hawla wa la quwwata illa billahil azim hamid bil hawla wa la quwwata العظيم حميد بالحول ولا قوة إلا بالله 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 العظيم تربعنا برب السماء من كل شأن وبالهادي محمد وسلم المثاني تربعنا برب السماء من كل شأن وبالهادي محمد وسلم المثاني تربعنا برب السماء من كل شأن وبالهادي محمد وسلم المثاني ونختم بتحسين عظيم بحول لا يقدر علينا وستر المسؤول علينا وعين الله ناظرة إلينا ونختم بتحسين عظيم بحول لا يقدر علينا وستر المسؤول علينا وعين الله ناظرة إلينا ونختم بتحسين عظيم بحول الله المقدر علينا وستر المسؤول عنا وعن الله ناظر إلينا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعل المتقين إماما ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعل المتقين إماما ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعل المتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين اللهم ارزقنا شفاعة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشفاعة أهل بيته الطيبين الطاهرين وشفاعة أولياءك وعلماء الشريك المسلمين وشفاعة أنبيائك المرسلين وشفاعة أولاء المقبورين في هذا المقام شفاعة سيدنا مولانا yang dalam haji Abdul Manaf Mahmud radhiyallahu anhu wa ahli baiti usuli furu'i wa syafaati yang Agung Zainab radhiyallahu anhu usuli furu'i syafaati اللهم ارزقنا شفاعتهم اللهم ارزقنا قربا منهم اللهم ارزقنا اجتماع بهم تحت لواء حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في أقرب منزل منزلتين منه صلى الله عليه وسلم مع الرضا ومع حب اللهم ادخلنا جنتك الفردوس الأعلى بغير حساب ولا عتاب شفاعة سيد الأحباب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعذنا وياهم من النار وسلمنا وياهم من أهوال يوم القيامة ومن فتنة القبور ومن فتنة المسيح الدجال اللهم طول عمرنا في سعة العافية القوة في عبادتك ظاهرا وباطنا وارزقنا كمال المتابعة لحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا حتى نلقاك على ذلك يا الله وكمل إيماننا وإسلامنا حتى نصل إلى مرتبة الإحسان الكامل
Faidah tawafana fatawafana ala dhalika ya Allah, fatawafana ala kamali dhalika ya Allah, fatawafana ala kamali dhalika ya Allah. Allah merzuk ma'rifatak mahabbatak ya Allah, Allah merzukna ma'rifat mahabbatak ya Allah, Allah merzuk mahabbatak ya Allah. Allah merzukna rizqan wasi'an halun tayyiban wasi'an bila ana majal aidina wa bil iqa wa la tajal aidina sufal bi istiqa. Allah merzukna rizqan wasi'an halun tayyiban wasi'an bila ana Allah majal aidina wa bil iqa wa la tajal aidina sufal bi istiqa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam wa ila hadratin nabiy sallallahu alaihi wasallam al fatiha. A'udzu billahi minasy tambih doa ubang resah Habib. Mari kita berdiri. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, salawatullah alaika. Allah salli ala sayyidina Muhammad ini cai kita dal berhujur lagi walam wadafil bala wa bari mawadam ismuhu mamatuhu mampun marun marun Ansan subuha badri tuda nurul anis bahil jola sayyidina kauni wa spesial ini abdi kismi Muhammad ibni Abdillah jam Nabi Hanun Imam Mubin Indar Muskoli ya mas munali nuri jamali salawal wassalam taslima illahu habibah bin calim al-fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-wada'u wal-amanu wa awda'tu 'indak. Wa 'inda rabbi rabbil alamin syahadati wa mitsaqi ila yaumil qiyamah wa hiya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam syarrafana wa syarrafakum biqauli la ilaha illallah sayyiduna muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. Kubul, kubul, kubul kasadayana pangapunten kumargi peraturan pemerintahnya social distancing jaga jarak. Jadi untung wakasa salaman bersentuhan kecuali nurek merek duit. Ah, ya mah menang, ya mah menang. Pandel, itu mereka beri pentong, ya langsung ayo bubar langsung segitunya. Cakap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.